Ka salaki teh asa bau we. Perasaanna teh duka kumaha eta. Ngebaturan bumil istirahat euy, aduh wayah kieu teh geus capeun sigana mah duka capeun nunutan, duka capeun naon tah. Masya Allah cantiknya, beuh tingali. Pasutri. Ini kayak angsa sesuatu. Angsa apa ya? Angsa apa? Betul. Ih, iya teh puguhanan. Pamajikan teh meureunan duka heueuh keur ieu meureunan keur majeuhna. Kaayaan teh jadi ka salaki teh asa bau we. Perasaanna teh duka kumaha eta. Salaki mah rasana teh bau tuh. Aku naon? Teu bisa ayeuna teh mun arek arek dicium teu bisa euy. Soalna kaayaan pamajikan teh bau ka salaki teh. Duka kumaha eta? Ari jauh ulah, ari dideketan bau, duka kumaha eta? Kunaon nya? Duka. Sebel. Mau muntah. Mau muntah. Ripuhna ya. Jadi nama salaki teh hayang utah cenah rasana teh duka kumaha tah. Ari kitu euy kajadianana, heeh, dedeh karunya euy.